Allah Subhanahu wa Ta'ala Gusti Nu Maha Suci Anu Warastur Asih Kaulang Sadaya Bilangan Ayana Alayat Ijad Zara Meridona Alhamdulillah Bikudratillah Biizzatillah Birahmatillah Dina Wengi Seneng Kurang Sadaya Dikumpulkan Ku Allah Subhanahu wa Ta'ala Dina Di Masjid Al-Huriyah Kurang Sadaya Biridona Mobil Khusus Masjid Al-Huriyah Kasumbingan Tamu Di Rada Tepi Di daerah Cirebon Ibu Hajah ini insyaallah mengrupikan pembinaan Masjid Al-Huriyah Tersumpi nanti maghrib boleh tersumpi Ibu Haji mudah-mudahan sehat lahir sanak batin di pemberian anugerah teras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah jenah mungkin pengen atau jenuhun ibu penata acara atau para tas nomor yang waktu kasih beri mengambil salah kadarnya tapi ini tidak sudah ya di mana program awal atau nama program anak pertama adalah program kebebasan. Kemudian kuningnya Masjid Al-Huriyah pada terus sekali pembebasan lahan di daerah Sumedang. Ibu, padamu? Padamu. Alhamdulillah Masjid Al-Huriyah perantas berjuang. Sok salam sama juan saaya ayah. Tapi gaduh kajakinan anu kiat. Terus oge panginten istiqomah anu dipertahankan. Alhamdulillah program pembebasan lahan pertama parantos dari pelaksana etanam bebasin lahan kesembuhan dan terusna pensiunan guru SMK 3 sama Ibu Nunu usia ini usia aku malu menyebutkannya keluar dalam. Kalau dari pagi sampai malam sudah biasa. Jadi tadi saya terpaksa bisa diantar dari depan dijemput karena saya ngantuk ke Subang lagi malam ini. Karena besok ada tamu. Ibu Bapak yang saya hormati, saya kemarin diundang oleh Bu Nunung hari Jumat ke rumah, katanya urusan dari Pak Ustaz. Kalau saya akan meminjamkan Resmi memperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan kita sebagai umat Islam dapat meniru akhlakul karimah dari Rasulullah SAW. Dan kita saya ucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna al-muttaqina fi jannatin wa nahr. Thank you.
kecuali Masjidil Haram kerajaan ibu mata kada hoyong angkat ka dintu teh suhungkeun ka Allah sing aya nasib ngarampungan haji atawa nepi umroh amin. Sabab sakali ngalaksanakeun salat di Masjidil Haram sami sareng 100 ribu kali ngalaksanakeun salat di urang di Indonesia. Abdi kerung teu ngartos. Jadi kumaha maksudna Pak Haji nya ajeuna lamun abdi tara salat da abdi mah buka keneh tabungan salat. Dua kali ajeuna abdi maka haji geus dihitung ku abdi nepi ka kamot nya sakeneh tabungan salat abdi mah 10 hari mah. Abdi mah teu ngarti naha loba nu nuturkeun. Sabab di Indonesia mah ibu ieu teh jadi rumor, setiap aya barang anyar teh laku di urang. Kalau tak kalau ayah aliran anyar berdur tukang baralanya mumpul ngatak mun ayah barang anyar berdur tah nu jadi keun kanggo abdi hadirin abdi gaduh kahariwan pade ka eta pamirsa abdi gaduh kahariwan ibu lamun di urang di Indonesia ayeuna jumlah antara salat katilu kilopa. Nah, apal beuki-beuki loba hiji nu geus kedua samemeh natara salat, kadua ditambah nu baheulana gartol, ayeuna nuturkeun aliran-aliran anyar nu di jerona loba nu ngeureunkeun kana salat. Mata akibat di urang di Indonesia, jumlah natara salat beuki-beuki loba akibatna yeuh urang buktoskeun bil pajarkeun bohong katerangan. Hiji bencana alam semakin terjadi di mana-mana. Leres? Telepat namun ibu nyaur ke abdi dipikir-pikir di urang aina di Indonesia tiada hari tanpa bencana. Tebanjir longsor, telongsor gempa, tegempa tsunami, tsunami. Ayah. Numurat di luhur jadi banjir, jadi longsor. Luka luar dihandap tepuguh-puguh. Ngaburisat lumpur panas. Di mana itu teh? Lapindo. Kabupaten Sidoarjo. Cenah Cipeja deket lemur si Inu. Kasih inung ngebor karib-karib ibu si Duarga di kabupaten sanes kecamatan bayangkan legana geus kakeun lain kucai kulumpur panas eueuh ahli leuti urang di Indonesia zaman Pak SBY tos disumpingkeun ibu saalam dunya dibayar nage mahal supaya tiasa nutup lumpur panas nepikeun ka detik ieu eueuh jelema nu sanukeun. Ayah naon atuh ieu? Jawabanana sabab di urang di Indonesia sudah terjadi bencana akidah, bencana syariah di antawisna jumlah utara salat beti dieu beuki loba. Punten batu nunggal kamari teu sapira mutiara diceung. 20 eta teu pareung-pareung. Blangir aya sabaraha hiji jeung anu teu ngartina ibu eta kahuruan terjadi eukeur hujan ngecerah. Kapan air seuna teh elehna teh kucai? Nya ieu mah keur hujan ngecerah kahuruan terjadi. Terus disemprot teh pareung-pareung dua poe teh. Abdi orang Garut ibu, dewasa di Garut. Eta anu ngaran cukup caket rumah sakit ibu suka Padang eta teh ibu tempat pangamengan susukan teh paling hujan gede ge ukur aya teh ibu sakieu tah. Cek logika moal mungkin eta aya coy bikin ka ngagulidag teu aya moal mungkin tapi kamari mah make jeung Garut ngalawan banjir bandang. Ibu Pak Camat kota Garut teh di luhur Cimanuk di dieu. Jadi cek logika moal mungkin ieu kota Garut bakal kena ku banjir bikin ka mamana ge teu ka hati we sabab di luhur ieu Cimanuk di haruna. Tapi naha kamari mah kota Garut ka keuleuh. Matak BMG Badan Meteorologi Fisika 2014 waktu kasus Bah Marijan Gunung Merapi ngaluarkeun pernyataan naon eusina geus disambung ka otakan mikiran Indonesia. BMG nuju ngaliti di hareupeun ngajelegur di tukang ieu. BMG nuju ngaliti di belah kakunu ngajelegur belah kenca nyumbukeun lagi geus ka otakan mikiran negara urang negara Indonesia teh saking tiada hari tanpa bencana. Aya naon aku ieu jawabanana sabab di urang di Indonesia loba nutara salat. Saha nu ngimpen ibu? Bapa urang aki uyut bawa Januari bergede ka kali siwon dengkeran dengkong teu pernah ngalaman Covid. Nah make jeung ka alaman di jaman urang.
Lalu seluruh malaikat Jibril nyaur ke Kanjeng Nabi ya Muhammad lantas tampil wuku azalagil wal khosafi wasawaiki alladina ahlu biat rukuna sholat. Hei Muhammad bejakin ku anjen ke umat anjen ulare coki-coki menduga memprediksi, mengansumsi tidak mungkin datang longsor banjir gempa tsunami kahuan kalaparan ka urang, ka keluarga urang ka lingkungan urang, padahal sana azab nunemek dilungsurkan detik, menit, etakene lamun dihiji lingkungan jumlah betara sholat di selanjutnya lupa daripada nusok sholat iya di dia teh makmur mesti teh pak tapi saku maha makmur dia nusah disawarkan ke Pak RW lalu dijumlahkan jumlah umat Islam masih kena 10% 30% aja Pak RW padahal iya teh kesempat makmur iya teh kalau iya teh kesempat hebat iya teh tapi tetap weh lalu dibandingkan jumlah umat Islam ayah di RW 11 RT 01 tetep we masih kene pinuh teh makmur teh 30% teh anu. Omong ibu di batur maloba masjid nu kosong. Laras bencana nu terjadi di sekitar urang aya papat pagi jeung salat laras mana buktosna waktos Kanjeng Rasul nampi parentah salat kelima waktos kamu anjeunna jeung kamu urang sadayana guru tak sumping malaikat Jibril alaihissalam diutus ku Gusti Allah kumasor malaikat Jibril ya Muhammad mata arata al barakata fil qaryah wal yufrad minha tarikus salat. Hei Muhammad bejakeun ku anjeun ka umat anjeun sareng malaikat Jibril saha-saha jalma nu ngarepkeun hirupna barokah oyong Bu. Rumah.